Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasuna. Wilujeng Enjing Kasadayana. Kumaha Dharma? Dinten ayeuna ibu bade masihan piuruk basa Sunda ngeunaan huruf vokal. Tah ieu anu bade dipelajari ku hideung. Huruf vokal di basa Sunda teh aya 7. Naon wae nya? Aya terah, puhun, tah aya a, i, u, e, o, e, sareng, e. Hayu kurang paregakeun vokal anu benerna nya regekeun ku hideung. Nu pertama a. Biwirna dibuka supados jelas. A. Contoh di mengucap bahasa Sunda biasana ayak, baraya, baca. Nu salajengna huruf i. I bibirna ditarik ka sisi. Janten siga nu senyum tapi rada dibuka. I biasa. Contoh kecap dina bahasa Sunda biasana sisik, bilih, nini, aki, bibi. Nusala jena ayat huruf vokal u. Tah mun u bibirna dimonyokkeun u. Biasa janten bibirna ieu teh dipajukeun u. Kecap di bahasa Sunda biasana buku, suku, tuluy. Tiasa nu salajengna ayeuna huruf vokal o. Buleut sapertos lingkaran. Bibir urang pada dibuka ngabentuk huruf o. Bulatnya o. O. Biasa. Tak biasa nah kecap di bahasa Sunda teh aya bobo. Bobo kok. Tokok. Biasanya tah nu salajengna ayeuna nyaeta huruf vokal e. Di bahasa Sunda aya 3 jenis huruf vokal e teh. Aya nu dibacana e, aya nu dibacana e, aya nu dibaca e. Ayeuna nu e pelek. Nah, aya disebut e pelek. E mah teh aya curekan. Janten dibacana bibirna sami sapertos i mirip ka sisi e. Mun masih bingung, enak teh bunyina sapertos kecap nu aya di bahasa Indonesia. Sapertos nenek, kakek, Indonesia, besok. Catet enak teh kasih si bunyina e. Contoh kecap di bahasa Sunda biasana besek, meser. Nusalajengna aya e anu teu aya curekan. Biasana disebut e pepet. Sora e pepet ieu mun dina kecap basa Indonesia mah siga Bekasi, Semarang. Tah siga kitu. Mun kecap di bahasa Sunda biasana e pepet ieu dipake kanggo kecap wilujeng, sonten, dinten, jantung.
kenate teu miring atawa nepi teu ka sisi sapertos anu tadi aya curekan. Dibuka sakedik. Tah, oke, langsung dibakeun. Huruf vokal terakhir aya e. Ieu teh di pangkalna aya huruf u. Janten gadorna ieu naik halur sapertos cepot atawa mencetah ieu suara e teh siga kurang keur teurap e. Biasana contoh-contohna teh beuteung, laleur, hileur, meureut, nyeurik. Alhamdulillah, pengajaran di dieu ayeuna tos sekse. Mugia huruf vokalna biasa dipelajari ku hideung. Hatur nuhun perhatosanana, hapunten deui aya kalepatan.